kali lagi kita kalau yang sahabat yang kali salah sabios jangan bukan sahabat kali lagi mah bunga di Al-Qur'an. Jadi sebabkan kurang ada yang sahabat kali lagi dari awas Al-Qur'an. Jangan awas Al-Qur'an teh kita jama-jama salah sabios jama anu nyonong dina sahabat Kangjeng Nabi Muhammad. Terus itu katos kurang ada yang fatul Muhammad yang orang cinta kasih sarehat bapaknya cing sarehat akal urang tong aneh-aneh terus itu mana masuk campur nipu mata urang orang buka Al-Qur'an nama urang itu campur penipuan yang sumber ngobrol kepada dengan ngobrol pribadinya ada dengan di terus sibuk segitu dengan mana guru rasulullah kalau mau kolot surah tapi seperti itu mau kolot kalau biasa awal sebab kolot lah kurang-kurang mengenal kolot kan seluruh pengalaman termasuk dari seluruh pengalaman mungkin seluruh ada mungkin seluruh goreng ini bisa kolotan pas obat goreng karena dengan maka kadang-kadang puluhan seperti itu seperti itu kan dengannya termasuk menurut nah sebabnya ada bahaya ada hese pada ngarapikan kolot jadi kurangnya kadang tegas gitu nyambungkan terus kalau Allah Subhanahu Wa Taala itu nyari yang kurang kali itu sudah cukup pada ibarat jangan kayak AI cukup pak berapa itu orang tua sudah segitu terus dan orang tua mah terus seluruh pengalaman di alam mungkin sederhana termasuk mungkin di seluruh goreng pas seluruh goreng ya tentang lah barunya siapa jelas dah ngurusna jelas dah dan dia alhamdulillah dikasihkan Allah Subhanahu Wa Taala para bapak para ibu terus ketika macam nonton kami kurang kalinya masih dengan saya masalah mudah-mudahan kata akhlaknya moga diteturun Allah Subhanahu Wa Taala cingnya jangan sampereun jaga sabada urang sadayana uwi di alam dunia masing-masing nyatana ke alam akhirat alam kadua kehidupan kadua urang sadayana intinya cekap satu karena orang kelaskeun misalnya dengan aku siap-siap kasih guling kali ini mengajak kade rumah para bapak ibu cing siap-siap kurang nyontohan kurang kali kurangnya kurang nyontohan katangi kurang nyontohan misalnya tadi misalnya intinya itu dia terus saya kira juga berarti assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Dibuka Quran surah Asy-Syams ayat 11. Asy-Syamsi surah Asy-Syamsi ayat ke-11. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu
biasana sok ngancik dina panon hawa tubuh
Tuluh. Tapi lain harus biasa mah diberi tiis. Tuluh, berehanut, tuluh. Tapi khusus dari air ngopi mah para keluaran orang makanan khusus eta mah tuluh ngopi kerengan kita air nama kebiasaan eta leuleulana ya. Nu biasa nurutan keur ngaji cek hareula ayeuna mah. Cung di dieu aya sok biasa nurutan keur ngaos. Moal daya keur ngaji di daerah nyebut kaya orang yang kosong karena dina gitu. Ayeuna mah cek hareula. Cek hareula cuaca keur biasa. Lagi tadi teh ari ingatkeun urang saurna Pak RT sama warga di dieu sadayana dina iwakos ya takdim takrim di maulidin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad pada di awal kaping 12 nya disebutkan tahun gajah tapi tahun Masehi 570 hiji Masehi gitu. Sejak takdim itu bahasa Arab artinya ngagungkeun takrim ngamuliakeun sejak ngagungkeun jeung ngamuliakeun karena dilahirkeun anak kanjeng Nabi. Eta teh proses panjang saumur hirupun tak takrim lain satahun sakali. Alhamdulillah di urang mah di khususna Masjid Al-Amin kompak berjamaah tepan tiap wakos eta di takrim ya. Sekali deui kompakkeun berjamaah salat, kompakkeun berjamaah pangaosan, terus tadarusan Al-Qur'an, memperdalam keimanan jeung katauhidan, tolak ilmu terus-terusan, ibadah nu sanes dilaksanakeun eta di takrim karena dilahirkeun anak kanjeng Nabi. Ulah salah paham asa enteng takdim jeung takrim ka kanjeng Nabi teh satahun sakali. Hari kanjeng Nabi berjuang salami 23 tahun unggal poe, unggal usih, unggal menit, bahkan cenah cek dina sejarah teu kantos istirahat sok we mangga tinggal dina Wahyu Yuswa 40 dugi ka mungkas Yuswa 33 tahun berarti 23 tahun beres terus untuk urang menyebarkeun Al-Qur'an pupus. Urang ayeuna dijajah usaha Belanda, dijajah mungkin wae zaman ayeuna ku Jepang dan Indonesia, zaman ayeuna aya wae masih kan menuju menang veteran wae mah. Kanjeng Nabi mah untuk mengisi kemerdekaan tidak bisa menikmati kemerdekaan sabab nikmat nu karos ku anjeunna dasar iman sinaran Islam anu ngancik dina jiwana berjuang agama Allah terus mangrobikeun kanikmatan. Kata pantas cek katerangan bejina ku ulama diwartoskeun nikmat nu pangagungna teh nikmat iman sinaran Islam kanjeng Nabi mah terjadi. Coba urang bener kata nikmat panggedena iman jeung Islam nikmat panggedena teh darasana sama duit tah nikmat teh kena ngajarkeun teh hayang beli naon wae oge kalaksanakeun daloba duit beunah disebut daloba duit padahal cek sarekat mah pangagungna nikmat teh nikmat iman sinaran Islam. Mata kanjeng Nabi ti awit dilantik ku Allah ditugaskeun we ka pupusna teh nikmat disebutna. Mata nikmat tu pangagungna teh nikmat iman sinaran Islam. Cantang tu loba harta iman kuat keislaman sumangga. Cantang tu loba atau hulu pangkat iman kuat keislaman sumaramba. Cantang tu. Tapi ketika keimanan jeung keislaman ngancik dina diri, jiwa jeung raga sumarambah keislaman, yakin nikmat anu sabada eta bakal karaoskeun hade kana sana. Paparinan 10.000 alhamdulillah, paparinan 5.000 alhamdulillah, tapi tanpa dasar iman dan Islam diberi 100.000 diberi 10.000 kono diberi 5.000
bertaros kunaon atuh make jeung guru takdim takrim tiap bulan Rabiul Awalnya. Tapi keayaan bulan seantero alam jagat tiap bulan Rabiul Awal sumping memperingati Maulid Nabi. Dan sampai kaki waring yang masih kuring can main mutana can main rahasia naon atuh make jeung guru takdim takrim. Nah, cenah make jeung ngobrol kitu sok we. Ujuk cenah beja tina sejarah ngawartoskeun yang Allah Subhanahu wa taala nurunkeun wahyu melalui malaikatna Jibril alaihi salatu wassalam ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Al-Qur'an ayeuna mah lamun nya tiap taun memperingati Maulid Nabi, takdim jeung takrim kana dilahirkeun Nabi, kunaon puluh-puluh taun eta oge urang nantap kana Al-Qur'an. Naon rahasiana atuh nepi ka Maulid Nabi digemor-gemor terus dan tujuanna supaya back to basic, kembali karena dasar utama Al-Qur'an. Lamun ketika ayeuna urang peringatan Maulid Nabi tapi Quran berkini jauh lain utama, lain memperingati Maulid Nabi tapi memperingati lahirna Nabi nu jadi peringatan ka diri urang teh barang tuang udana sok jadi peringatan dari urang sok datang ulang mulut urang itu bukan duit jadi eta peringatan ka diri teh sugan urang tuh 10 tahun urang diantar teu datang ulang mulut urang kan bukan duit orang naon nya bener teu ulang mulut kan galudakna. Nah mungkin jeung kudu kitu atunya maka namun ditinggalna sejarah kapungkur teh supaya gairah. Maka alhamdulillah di diurna kajenting dari bulan Rabiul Awal bukan sana bulan dikompakeun harus berjamaah salat berjamaah pangawasan kanggo ridho urangna tapi terus taklim ka kanjeng Nabi dilahirkeun Dai Muhammad bin Abdullah melahirna kaping 12 Rabiul Awal lamun lahirna Nabi mah dina Yusra 40 tahun Muhammad bin Abdullah ngan eta teh lungsurna wahyu yang dalil dikeun hujat dirina nyebarkeun syariat agama Allah. Anapun dibentukkeun nanti alif keneh kanjeng Nabi teh peka dina rasana sehat dina akalna ti alif kurang kalih Muhammad bin Abdullah teh maka kudu terjadi Yusra 12 tahun hayang nginangkeun anulan dan pangana dugi kana pakuran-kuran proses adat jeung kebiasaan berarti kalau keneh dia teh geus akal rasanya akalna tos sae terus dibentukkeun ku Allah teh tah dimincakan aya 40 tahun dilungsuran wahyu kanggo naon kanggo dalil kanggo hujah da sabab ti awit Yahudi Nasrani gaduh kitab suci nu disebutna Taurat Zabur Injil dah kapungkur dan mengatap jadi penentang di antawisna oknum-oknum ya oknum pengikut Yahudi oknum pengikut Nasrani sanes aslina da sabab lamun asli mah teh asalna dasarna lamun ariku baina ahadi rusuli wa nabi kaparabut nabi Nasrani nabina Isa wa nabi kaparabut jeung nabi Yakub nabi Daud wa nabi urang termasuk urang dina Islam anu diutus Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sang pengikut nular semua dicap dina koridor lamun ariku baina ahadi rusuli wa nabi kaparabut nabi urang nya harekeun nabi urang moal nepi ka kitu ngan kusabab oknum maka ku Allah dibaparina hujah dibaparina dalil nyatana Al-Qur'an maka dina Qur'anna geuning wajah bulana hudan ya rabbal alamin itu salah nyata nama ieu teh perlu Al-Qur'an diturunkeun teh harita ka kanjeng Nabi kumargi agama nu disebat ka pungkur diturunan Zabur, Taurat, jeung Injil tos kaluar tina koridor syariat agamana. Maka Al-Qur'an disebut unsur anu mencakup disebutna universal mencakup Zabur, Taurat, jeung Injil aya dina Al-Qur'an. Salaresna kan kumargi sabada turunna Al-Qur'an tonggorokan Zabur turunkeun oge nolak Abu Lahab turunna nolak Abu Jahal dan Quraisy nolak bahkan warawuh bahkan Nabi nolak maka awal-awal ambil asyiratal aqrabin jeung Allah sok dari peringatan dulu-dulu ini negara dekeut sampai datang itu geus kudu pas Quran kan
geus kudu lintas agama kudu disebut agama. Tek Al-Qur'an inna dina indallahil Islam anu dipikari Allah agama teh agama Islam. Rek disebut Yahudi atau Nabi Nasrani kudu nama ibu ada geus lintas orang Yahudi tapi itu nanti ke orang Nasrani tapi itu nanti sabab kewajiban Nasrani. Yahudi Nasrani jeung Islam kewajiban sami. Bal yahdun bimana anzalallah sok hukuman umum diturunkeun ku Allah. Kumaha disebut penyaluran seperti Zabur, Taurat, Injil ya, termasuk Injil juga aya aturan-aturan Bekasi dari bahasa biasanya teu aya teh awal teh asana diturunkeun di mana termasuk Quran teu aya anu dika masukkeun kana Quran diangkat Quran. Kudu terus lintas. Rek lintas kumaha lintas agama, lalu lintas keyakinan, darah kurang wae oge nu ngaku kana Quran kitab suci banyak yang menentang, banyak punya rek kumaha kabatu. Motor calon dewan rek lamun teu urang usaha deui mun ayeuna iraha deui tapi ka kitu kan jadi calon dewan. Karena Quran macam apa? Ieu Quran kitab suci urang surah Quran Islam. Lamun teu urang Islam rek usaha deui disebarkeun. Lamun ayeuna kan iraha deui. Urang ngaku Islam ngakui jeung iman kana Al-Qur'an kitab suci nya. Yakin eta kitab suci anu diturunkeun ku Allah yakin. Lamun teu urang disebarkeun rek usaha. Ngarepkeun urang Nasrani si Ahok kaula saaya pamrasa Quran ditewak naon sababna dari kitab suci. Al-Maidah ayat ke-sabaraha geuningan 20 ayat ditewak di demo ku urang Islam. Masa orang Islam dibantukeun Al-Qur'an masih kena di demo? Jadi Quran teh jangan salah. So kurang-kurang emut si Ahok agamana Nasrani nerangkeun Al-Qur'an ditewak di penjara pun. Ayeuna loba ulama nu nerangkeun Al-Qur'an nepi ka dicibirkan mulut, disisihkan, dieliminasi, bahkan saeutik di penjara. Quran jangan salah. Oknum-oknum ulama, tokoh-tokoh ulama anu karoslet pikiranana anu mengiyahkan karena praktekna orang-orang munafik anu sampai kan terjadi tokoh ulama menyebarkan agama Allah nu tercantum di Al-Qur'an dipenjarakeun. Tahu sama aya praktek tokoh-tokoh nu disebut oknum. Da besi skill saudara. Lamun sistem zonasi lain ranahna pemerintah seturina pemerintahan. Tokoh agama, maka tiap desa, tiap kecamatan termasuk di pusat aya MUI desa, MUI desa, kecamatan, MUI kecamatan. Dari situ di kabupaten MUI kabupaten, di provinsi MUI provinsi, di pusat itu aya MU. Jadi ketika ulama dan umaro berdampingan seiring berjalan itulah dunia bisa datangnya. Maka diayakan jeung pemerintah kieu studina pemerintah mah polanya di dieu jangan bantuan di dieu saurus dan ketika ada permasalahan di agama baru MUI anu berlaku MUI berjalan. Lamun geus simpang siur MUI ka pemerintah ka MUI rusak lain skill basic ikut campur contoh pengajian kumaha RW eta teh salah. Lain basic lain ranahna. Lamun sistem zonasi jeung kuring boga alo di Tangerang didaftarkeun ka SMK da sistem zonasi teu asup naon sababna da kurang dieu apa zonasi kejo zonasi teh singkatan zonasi situ nya masih ka SMP SD singkatan zonasi teh kejo zonasi. Jadi ranahnya didinya koridor didinya tekbal yang bima anzalallah teh didinya. Pemerintah sok berjalan tupoksina naon sebagai kepala desa. Tugas pokok jeung fungsina sebagai kepala desa naon jalankeun ketika ada permasalahan jangan ikut campur jeung tongnya nyawanan aya MUI. Gitu mah. Ya Allah ya karim teh nya obesi ketika diasongkeun sok atuh contoh lamun protes dina sarekat agama sok atuh contoh lamun PRT 5 di dia protes kesimpulan sok PRT ngaji ka luhur atuh bisa tah eta geus katingali kesalahanna
ngajurian ilmu saluhureun nu rek jurianan. Muammar JA ngajurian juara kori provinsi wajar. Muammar juara kori-korina juara naon? Internasional ngajurian juara antar provinsi wajar naon sabab ilmuna saluhureun. Nu teu pernah masantren wani protes ka masantren kurang ajar eta mah. Maka pasti asup pokokna mah teu ngeunaheun pokokna mah urang mah protes teh itu sabab kurangnya mah kan teu ngeunaheun teu ngeunaheun jeung saha dicek urang nu mana ieu nu mana dicucuk terus gini dipeket pasti horeng si mana horeng teh nepi kana wata orangna lain jelemaana nu teu ngeunaheun teh di jelema teh aya anu ketika Allah melarang sujud ka Adam aya hiji makhluk anu teu lain sujud di jelema masing-masing aya eta tah nu teu ngeunaheun dari maka Al-Qur'an teh itu mak nama mungkin itu hari kan mau itu sudah berlakukan dipangasakeun Quran sebarang 10 kali tamatan sok itu mau dikubur begeuningan dipangasakeun nepi ka pingin di 70 sudah ngubur sudah ngajalabur henteu da Al-Qur'an geus eueus satana ai keur mah nya pantes we gitu eta kan mungkin nu ngaliung anu nya serap dadana teh aya teu anjing ayo pada setan mah gitu bukan astagfirullah mah setan istighfar astagfirullah anjing itu pandangan geus biasa bannya budak orang kade bisi aya di dieu urang budak jelema isi di dieu budak sok punya anjing kade sok aya di tempat saeureuk kitu balik sok punya anjing mah budak urang anjing gitu ya urang bapana nyerenge ngacarek nyerenge si makan memang buntu terus jangan siapa mana itu anjing itu isi itu makanya kali udah namanya dicapekan itu kan astagfirullah tak di mata kayak gitu ya tak di mata kayak gitu Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Umar Sayyidina Utsman Sayyidina Ali termasuk para sahabat anu sanesna tak di mata kayak enggak usik ngamali sanes sekolah di Nabi unggul tapi masyarakat agama Allah nu disebarluaskeun ku anjeunna teras dihormati teras dianggeun teras dimuliakeun ku cara kumaha Nabi memberikan wasiat balighu anni walau kana aya nah man adzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah sing saha jalma nu ngagungkeun kana dilahirkeunna kami sur Nabi awas ora Nabi sallallahu alaihi wasallam anu ngucap teh Kangjeng Nabi pisahkeun jeung Muhammad bin Abdullah ieu pangkatna predikat lantikan Allah ngucap Nabi Allah man adzama maulidi nu ngagungkeun kana lahirna Nabi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah mangka bakal bukti syafi'an perturunan lahu kata sejaman ngagungkeun yaumal qiyamah dina poe nangtungna hukum agama Allah bahkan dina berjanji dula adril sabaraha geuning aya fatuba liman kana kanjina sallallahu alaihi wasallam fatuba mangka lain tuba teh lain ieu teh bahasaannya fatuba mangka bagja patuba mangka menang kanikmatan patuba mangka genah patuba seueur bisa namun diraoskeun jeung dirasakeun ku urang salaku jami anu tiasa ngagungkeun patuba liman kana pikeun jaman bukti patuba liman kana ta'zimu ngagungkeunana teh jaman sallallahu alaihi wasallam akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagus jangan menggunakan Nabi bagus agungkeun ka Kanjeng Nabi mabagja jadi mangagungkeun kana pangkat agungkeun kana harta mun ngagungkeun ka Kanjeng Nabi kumaha cirina ayeuna we urang pertanyakeun ngagungkeun kana pangkat kumaha dihormat hayang katanya pangkat luhur dihargainya dicaci maki gaduh pangkat luhur da disebutkeun dengan hormat teh kolot ieu kaca pangkat luar kolot ngan mowana ka kolot kitu teh teh dina ka hayang diagung kumaha carana punten pangarsa
Nah hina muliakeun contohnya seperti orang boga harta ku tahta kira-kira nama urang dan sok gaul sababuna tahta geus luhur pangkat geus loba geus luhur harta seueur urang-urang mah jeung boga urang mah lagi mumpang hayang gaul sababna geus beda level pada kasta sosial geus beda urusan sarap gaul teh da geus beunghar sok karoream dengan naon urang we nya dia berrokok kopi tidak orang pun karena itu paketnya di ngabaturan teh coba bola kerusan sarama pan kalau kerusan sarama dia sangsara itu sangsara itu kan bisa mau kayak memutarkan dan sebab sangsara kami pan dari gitu masa orang dengan ayat tuh ayo we tadi antara orang tinggal karena teh Al-Qur'an nyambung jeung deuna yeuh silakan takdim wa takdim Sebar. kagungan saha eta kagungan saha desa teh Tos. oh sok ngeduy ngomen terus ya mulai dia orang tinggal hancana dapat geus ngabohongkeun ka Rasul Allah saha samudu kaum samud Rasul Allah anu dibohongkeun ku kaum samud teh Nabi Soleh ya Nabi Soleh. bitok kuaha ku kawan kelananana ku kabedagonganana kaum samud awas ieu kaum samud sanesa saha kaum samud ka Nabi Soleh masih kene rerehanana Nabi Soleh teh masih kene turunan samud awas siga kanjeng Nabi Muhammad turunan Quraisy diperangi urang Quraisy diusir urang Quraisy dicaci urang Quraisy masih kene dulu Nabi Soleh masih kene turunan Samud ngan duka naonana duka aki-akina duka buyut-buyutna gitu dina tak tinggal dina strukturna simkuring insyaallah rampingan simkuring jadi kurun kasabaraha atau turunan tisaha jeung kasabaraha tapi Samud teh masih ngan ka intina masih kene dulurna kaum Samud lahir Nabi Soleh dan selalu seperti itu para nabi Allah para rasul Allah dilantik dan diangkat ku Allah teh ku sabab kaumna anu geus kalobot geus hirup panggeulana teh marake kol mata pinutus gitu di awit Nabi Adam dan Nabi Muhammad ge nya contoh sapertos Abi Lahab jeung Abi Jahal sareng kangjeng Nabi Muhammad lahirna kayu mana berarti panggulan yang hirup di Quraisy teh saha ngan ku sabab mengkoal tina aturan agama Allah nu diturunkeun bae kitu ka Nabi Ibrahim jeung Nabi Ismail di antarana diturunkeun bae Nabi Allah Nabi Muhammad kitu tiap lembur tiap daerah nu diutus ku Allah utusan selalu seperti itu maka tiap tempat anu ngancur kene sumebar pamusyrikan jeung kamunafikan kudu kuat lah nyebarkeun katauhidan di daerah orang terukur kemungkinan sebab naon lah Nabi abad mau ayah Nabi sabada kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngan Allah perintah atiullah wa atiur Rasul ayat risalah wajib dituturkeun mana insyaallah ketika urang salat orang Islam khususna mengharapkan Imam Mahdi mengharapkan pemimpin menuduhkeun teh inilah Al-Qur'an kantun naik jeung deuna dipimpin jeung ditunjuk ku Al-Qur'an dengar ke sosok kamu kan nyewangkan orang kurang masih jadi sosok jamaah anu nuduhkeun kuntum mungkin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar Allah sing dadi anjeun sakabeh panghade-hade umat ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar kaum Samud kasoli Nabi Allah mengutus Allah ku sabab jauh berubah
ngorak keneh mun budak dianggap bukan samut jama budak kadabat dibohong teu ini alah mane budak kamari sore ceuk kuang terang jeung bedegongna kaum samud ngabohongkeun ka Nabi Shalih idin ba'atha asqaha nalika jalma pangjahatna di antara maranehna budak maksud pangjahatna di dieu dinisbatkeun jalma eta pangcilakana sabab eta jalma dikersakeun ku Allah rek cepilna rek pamona rek iruna rek bibirna rek leungeuna rek sukuna paling dominan jeung pekat kana kabolehan kapan jalmi teh ngaji di diri jamin perlu ditolak teh awak jeung nafsu teh tilu kembali deui aya mutmainna aya lawamah aya amarah ari amarah lalawa anu paina anu dasarna lawamah lamun amarah julinga bakal pokak jeung sumber sekadang teh babore panona babore irungna babore bibirna babore leungeuna babore sakana babore amarah itu terjadi di diri seseorang tapi mutmainna panona cahaya cepilna cahaya panangseuna cahaya lautena cahaya panangna cahaya sakana cahaya itu mutmainna dasarna lawamah kadzabat samud bi taqwa idin ba'atha asqaha di antara anu pangjahat jeung pangcilaka di antara maranehna teh budak maksud bangkit kapamih ieu jelema dan sabab zaman kanjeng Nabi kapungkur kudu aya nu wani-wani dina goreng mungkin Abu Jahal jeung Abu Lahab bisa memprovokator bahkan nerangan kanjeng Nabi tanpa aya jalma anu wanian dina goreng eta aya jelema anu wanian dina goreng pun samur oge maka kan bicara tutup oge bicara tutup oge dengan budaya wani nyamarah teh amarah maka tuh kade mata kurangnya cepil urang adamu ayat-ayat Allah nunggukeun kana sae ada nutup juga teh tapi lamun dina perkara-perkara negatif sebenarnya jalan curigna jauh oge nanti dina naon rahasia atuh beja-beja dina goreng sok itu penasaran wa qala lahum rasulullah naqatallahi wa suqayaha Rasulullah nyarita pamaranehna ieu onta Allah beraraksa kuara dikatakeun tinuhunana onta Allah cek Allah ka rasulna nya Nabi Shalih naqatallahi wa suqayaha ulah dikitu ieu ulah dibukuna onta awas ieu makhluk Allah menciptakeun Allah berakal teliti jeung tapakuran ku urang nepikeun kana hate geura raksa kuara dikatakeun tinuhunana fakadzabu faqaruha padamdamani wabung didambing masawaha berjalan logika urang penggoro masalah onta kaum samud Nabi Shalih ngajakana adeui ditolak Allah ieu mah tribang ku onta kumaha fakadzabu faqaruha tapi maranehna ngabohongkeun ka Rasul teu didengi Nabi Allah Nabi Shalih sarta eta onta teh dipilah dipitah angkat onta ieu onta Allah tetapan kodut ti Allah jeung ilmunana antep tong diganggu cek Nabi Allah teh Nabi Shalih ka sabab kaum samud jeung eta jelema ruang langu pangwaniana pangharup nawe terdepan we jelema nu ngajibna amarah nafsu jeung hawa amarahna pangulana we geun urang kitu teh sok pangulana we pangulana amarah itu sok eta we dina demo ka Nabi Allah Nabi Shalih pangulana marek berhilal eta teh disebut teh provokator aya tiap-tiap zaman tiap-tiap pun aya nu kitu sampai tak terburu kanjeng Nabi maka dabal fuadu marohati dibohongkeun ku kanjeng Nabi teh naon perkara katingali Nabi diroga hawa Nabi dicaci Nabi dimaki teh kusaha aya jelema nu gelo eta anu ngaji nafsu jeung hawa amarah aya terjadi pasti lamun dasar lawan sarelea mah terjadi Abu Lahab nantang amarah jadi wawakil tina setan bungkulukan Abu Jahal dah bungkulun eta mah moal nabi ge moal pika dibaledorkan di Israil moal pika hijrah ka Madinah moal anu sabab aya jelema nah anu bungkulun lapet amarahna terjadi perdemuan teh kusabab aya zaman nu nganteng seudeuh sawang-awang sok diurang oge kutimbang lawangan contoh urang patahan itu Al-Quran ada tulis sana kamu dasar lawan ini buku-buku kami itu lawan mana paling gitu lokai awas ya
Jika demo kan ulah halangan terus anak apa? Lagi nanti jeung para sahabat teh di perangan dihalang-halangi terus supaya tasuk kana kapal. Bisa berkait. Ya oke, ini bahasa aswate itu maksudnya. Jadi berdasarkan pada dasar pemikiran anu maksimal, bisa pakai jelema anu laput awak anu amarah, jadi wakil setan, lebih takut tadi nala mau bilang bukan juga kana amarah. Anu teu nyaho teu hirup teu walahir teu nyaho kaler teu nyaho kilu oge, terprovokatori aya pan eta teh wakil. Di urang itu menggunakan sok drama ngarasakeun ku urang. Kurang-kurang nanti kurang terasa nyinggung pangraksa Allah da urang majal jalmi kade urang sanes turunan sanes turunan di satu turunan jalinan sakapun kesetanan urang tahu kalau sakapun jadi jelema sakapun jadi setan gawe tahu ka Gusti Allah nyuwun pangraksa Allah nu sagala ngagum kana ikhtiar urang ngabohongkeun ta padang tamaralehim wa tuhum bidambihim basawaha ujukuna pangeran dibantuan siksaan kamaranehna lantaran dosana nepi karata binasa tibang kontak nu dititah diantep jeung ilmunana tapi kalah ditigas bebeuna dipateni ku jelema tah anu ngaji amarah anu awak-awak seudeuh jadi terinspirasi kana goreng batur tadi asa-asa sieun ku ucapan Nabi Soleh ade ieu ka Allah ulah diganggu ulah dimikuti jeung ilmunana kan kusabab aya zaman laput amarah jadi wakil setan eta sok ada wanil cerita da sabab teu ngadeng kana deui goreng kana wanil tapi kan jadi semuanya terinspirasi Allah dibantu siksaan onta ieu inti sari dina ayat menge onta wae kudu dititah ku Allah urus antep di ilmunana ketika melanggar bakal jadi disiksa ieu onta lamun cek urang kana teh onta satu biasa nya lamun urang di pikiran da pangaran urang teh onta mah da satu ieu teu bisa kitu ngetak sedina kali kalau mau wajah mengingatkan pandang besar kecilnya dosa tapi pandang siapa yang mendurhakai itu maksudnya cacak-cacak kontak oke bisa jadi Muhammad ditambih pasawahan PKP nasa rata gara-gara yang seueur dasar sama eta teh nolakan Nabi Allah seueur pisan aya gitu kieu seueur wala ya bahwa sedangkan anjeunna Allah teh henteu sieun akibat pada lanana Allah dibantu siksa nepi rata sadayana Allah teu sieun demo di demo henteu ade isinya ieu tibang onta komo deui Al-Qur'an komo deui sholat komo di zakat komo di puasa mata takdim wa takrim di maulidi teh timbul jeung muncul kewajiban disalameteun jeung pibadil katut pibadieun lungsurna nabi diutus ku Allah nabi kania syahadat aya sholat aya zakat aya puasa termasuk munggah haji saha jaminan paling jarah kata suci lebih kaya aturan dengan tukang naon geuning nabung 90 tahun hayang dan bedah kamari mah geuningan travel penipu ya geuninnya coba buka duit tapi kalah ditipu ini duit sana sih untuk tetapi syariat kanjeng Nabi nyebar ke lebih ke ayat apal antum minabillahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil wa bil qadari khairihi wa syarrihi nya eta teh di antara ku datangna Nabi diutus ku Allah onta wae dina riwayat mah jadi siksa cik lamun secara logika oh Nabi Allah lain teu iman urang ka Nabi Allah ngan ieu tadi ge onta jeung ilmuna Nabi jeung Al-Qur'an Nabi jeung Al-Qur'an Nabi can tepang urang di Nabi irahat jeung hukumaha kang diwajib ieu ditinggalna nasikeun diantep dan direndetkeun dari kieu onta jeung ilmunana tapi kalah ka dipateni onta anu teh disiksa ku Allah kade urang dimainan ka Nabi toh berapa cenah mau bila semua mau bila ini awas Nabi lain Muhammad bin Abdullah
Muhammad bin Abdullah seorang manusia. Terus saya dikira ya, saya dikira ya. Nabi mah tetap Rasul Allah tetap. Abdullah wa Rasul Allah tahu dipaehan kurang, tahu dipateni kurang. Ajir ngamehan ka Rasul. Risalahna dari gua, risalahna dari Allah eta maehan. Mun jaman ayeuna pembunuhan karakter otak murid Nabi yang disarikeun dina jiwa-jiwa urang terus tongkat estafet ku Rasul Allah diuningatkeun beh itu ka para sahabat, beh itu ka para ulama termasuk urang ka anak jeung ka incu urang supaya terus-terusan disebarluaskeun tah eta teh ngahirupkeun disebutna tah di takrim disebutna. Baca sholawat kami sarua tadi tadi batakrim kali Nabi di antara ayat Al-Qur'an mengingatkeun jeung diparentahna ku Allah teu dipertegas jeung diperlebar ku Kangjeng Nabi cukup jeung Allah ku Nabi diingatkeun ya ayyuhalladzina amanu dasarna ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wa sallimu taslima dasar iman tak perdalam heula keimanan urang. Boleh maca sholawat ya supaya mesin kuring. Maca sholawat ngomong tahruh akan di Nabi teh cenah hadir. Kang di Nabi teh hadir. Ila Allah Nabi Musa. Nabi Muhammad wallah yas'aluna ka'anir ruh kalau aya nanya ka Anjir Muhammad, anjir ruh tidak perkara ruh. Bejakeun banjir ruh min amri rabbi bejakeun ruh mah urusan pangeran Allah beuna khusus hadir aja ruh kami Nabi termasuk orang Nabi wae bisa dihadirkeun ngobrol jeung bapak urangnya tah bisi nu urang keur dimenang di alam dunia tukang tanur ngamet sebenarnya hadirkeun aya nu batu astagfirullahaladzim kesebuah pihak itu hai orang karena pihak itu atau parahnya lebih dari aturan melalui itu sana sepuluh menghadirkan ruh Nabi ya dan Nabi atau sebelumnya kapun sukses ayat nama kantun hadirkan ruh jihadna ruh semangatna ruh kesungguh-sungguhanana nu awit diganti ku Allah kuwi kamu kasih waktu betul-betul etak dibangkitkeun tujuan muludan itu intina ngabangkitkeun gairah keislaman contoh aya urang ieu malam minggon memperingati takdim wa takrim maulid Nabi jadi ketika tos beres takdim wa takrim kana lahir Nabi dina waktu ngaos waktu berjamaah salat teu pandang dulu rek hujan rek hawa wah bakal terus jadi berarti geus maulid Nabi harinya ngaksa bungkus-bungkus itu di ayam di karet lantai ku kagas nasi sama konek tumpang wah gimana tuh udah itu mau tapi bukan teh mau jauh sih kamu syukur karena boleh pamerah tuh ini pokoknya pada tuh kalau berangan jauh beda lebih jauh nasa sih ibu pada aja harus balik dulu dah kau dah syukur sampai jauh sih kau jadi separuh ibu dan di itu sampai hari ini mungkin begitu udah ibu pengajian mau masih lebih kan aturan soalnya kan dia receh nyatu anten kami gitu di wadakan kayak lagi wadah tadi pulang dulu ya ibu ya bapak-bapak kan gitu kami pulang terus tapi ngaji di bulan bukan main tapi kamu orangnya jauh kita udah buka wah lagi kemana yang mah paling kepabean yang tadi kalau buat berarti yang jauh kali kemudian itu bulan itu sama datang Indonesia Bagaimana? Cina lalu materi. Hujan hidup dari materi. Bagaimana kena bapak jatuh. Hujan dari kayak, hei kata, orang gitu.
gitu. Nah, gitu. Oh. Ya Allah ya Allah. Kata tadi mah tapi ngaku umat Nabi Quran sok sindoko. Aduh, urang mah kabagian ayat surat As-Samsi teh. Aduh, urang mah kabagian satengahna. Ya dari mana ngaji itu kemarin? Ngaji kok. Oh, yang tamat betul. Euy, bapak mah teu kabagian. Kitu engke mah budak dikeco. Bapak atuh ngaji kemarin yang ngaji surah As-Samsi teh ayat sekian. Alah, di luar gaya deui. Kabagian jeung jagung mah cek budakna bapak tenang mah, udah tahu luar gaya deui. Sia coba. Itu mah astagfirullahaladzim. Ketika gitu umat Nabi seperti itu mataknya pantas we urang seueur istighfar ka Allahnya aku sabab lain tilu seje urang-urang kene entak tadi rek teu kurang usaha deui rek gairah rek iraha deui kan pun permasalahan diri urang pribadi bisa jeung teu na Allah nu ngabisakeun la ilma lana illa ma 'allamtana Allah nu ngingatkeun allamal insana ma lam ya'lam Allah nu ngingatkeun perkara tadi urang teu ingat Allah dididik Nabi kan sakalipun gitu. Ayeuna urang keur dasar teu apa teu pernah masanda teu pernah ngaji. Aya dasar kemauan walladzina jahadu fina insyaallah lanahdiyannahum subulana. Perkara nu tadi urang teu apa allamal insana ma lam ya'lam. Allah bakal dipapalikeun solusina. Tong dasar ada urang teu masanda. Ulah ketika urang jihad sungguh-sungguh dina jalan Allah lanahdiyannahum subulana. Contoh logika ngaos urang ayat Quran dibuat surah Makkiyah dibuat urang teu pernah ngasantren urang teu pernah tahun-tahun di pesantren tapi ketika dibejakeun Quran jeung eusina jeung hartina banyak orang yang tidak pernah pesantren tapi coba diheueunya berkah harti tah eta teh ku Allah lain urang nu pinter Allah merek kanyaho ka urang ada bisi jika ewek mentak atau dengan komputer Allah memerekanya siapa belak Allah memerekanya maka itu cara nulis tong pengacarana langsung nyungkeun ka Gusti Allah da mabeakeun cek Allah teh geus kamari si anu si mana yang naon hayang paham cenah surat eta geus kamari dibikeun ka si anu benta we ka si anu teu Allah Maha Sagala yang berbeda syariat alhamdulillah di guru tarik kesimpulan dari ayat 11b jadi di awit ayat kapanjur rek nu alit rek nu agung kurang teras tawajuh rek hade rek goreng kurang teras tawajuh ketika dincak goreng astagfirullahaladzim ketika dincak hade kurang enggal innalillah artina jerok kurang alhamdulillah syukur ka Allah kembali gede ka Allah jadi maparinan pangkuningan Allah dan maparinan segala rupana Allah dan ketika kurang maparinan perkara itu sapagoros dikawayong kasunyungkeun ka Allah bari istighfar dan memang kurang lepas kunaon kurang di 110 tahun di alam dunia tapi ayeuna kurang dugi kana Al-Qur'an aduh teu memahami teu kerasa teu aya meureun sabab kasar kurang aya masih pokoknya nu awit Allah kana kumpang aya lain berarti ulah kurang boga jasa dunia dan ulah nepi ka kaelekeun we Quran minggu kamari teu ngaji umpama naik kamari mane ngaji teu ya tuh di kamari sebuah normal kadinya we nyakeun teh aya beuh beuh aya oh aduh sebet kayak gitu kan terus nggak nanyakeun kemarin bahasna darek nanyakeun gitu kan nyaho jelema ieu teh bisa sesetel kemarin ngaji rek nanyakeun naon dibahas teh ieu nanyakeun ka urang jawab sok sare teh tadi oke nyeuy bohong kae tadi urangna tukang kitu dokona mata pas nanyakeun teh ka urang terus nanyakeun dahareun naon sok urang dijawab dan jarang nunggu kan keur nyarapan rek dahareun sok dijawabkeun haladir dunia harapan Quran mah betul nyebring yuk sukan sadar bukan raknya ciku ke mana kondisi ya khusyuk pikiran hati praktiku dan ngaji
coba anak-anak pun anak-anak ulah dunia cobaan ya Allah meninggali walaupun elek wanu ngomong dan sukses batu reca kopi ku macam gila kan udah tapi bergaji mah paling enggak bisa tinggal mati pun itu kan tapi kan ada hal namanya mingguan dulu siapa dulu jadi maksudnya kumat dahar ke ngareknya benar mah saya itu jadi masalah dengan kamu tapi mungkin ngaji enggak nah entah ada di sini dia terus aku bermusim nah kurang melor dengan ini saya karena ganti profesi kamu ganti profesi yang sareng coba ngambil nyolong lu kalau aplikasi gue lebih kaya deh ditaruh kayaknya banget yang dari ngaji sareng ditinggalin suami tinggal peranya ngaji ada sareng kayak si gue mau gue kembali dong benar banget sareng semua kalau sebab mustami kayak dia kondisi ayah mengalir berat bereneng ayah kali pula SMP langsung paus mau TTS oh sarwa sambur ke rek lepak sekali orang kena pipi udah lain deh udah terakhir udah gitu kamu mau minggu ada saya oh daun tuh ngaji ya Allah tah dirinya bernya udah kayak nama atas os-os katun kieu berarti kakeun kasubaran sabada surah As-Samsi surah Al-Buruj surah Al-Buruj jadi antawis riwayat dan sejarah ya risalah mengingatkan bahwa hakikat sareng kepada hukum pada surah semoga sedaya di desa Neglas saya musim boleh diaos surah Al-Buruj surah Yusua kita sadar Allah sehat lahir sehat batin boleh istiqomah dengan pengawasan itu kan itu dengan berkonsepnya tadi saya dengan maksud alhamdulillah ibu nikah dengan takrim tiada saya kurang murid Allah Subhanahu Wa Taala menedar dia orang sadayana mungkin jamin melaksanakan kesayaan istilah donasi jatah donatur terselenggara pemuji Allah Subhanahu Wa Taala nanti kalau terus bersifat saya dari anjuran katanya utamina bibuat disadayana Bapak RT Sohima Allah Subhanahu Wa Taala teras-terasan di pemerintahan kesobaran pemerintahan keistiqomahan sing teras biasa nonton tawuran oke nenengkan tawuran lagi di antara salah satu menjadi ayat Al-Quran pemerintah intinya ulama insyaallah itu pemerintah jaga ulama kita kesepakatan menonton bahkan karena jadi keluarga tapi sebaliknya dalam umarok atau pemerintah dijaga tentang ulama bakal kurang penonton kurang pernah itu arti saya dapat oke orang sadaya dia terasa-terasanya kalau tidak paham Allah Subhanahu Wa Taala sallallahu alaihi wasallam rasulullah karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil